Nyieun sayur sop halo barudak. Heueuh ari bulan puasa mah pan nya sok kelang tea geuninganan sok haus bari jeung sok leuleus komo ari bari gawe mah. Ameh seger jeung deui ari sahur teh ameh henteu seuseut kitu ari ngadahar sayur mah ngageleser. Tah urang ti dieu sahur pertama arek nyieun sayur sop barudak. Tah ari barudak jeung naon sahur pertama nya komen. Heueuh geus lila oge teu nyieun konten nya barudak. Komo pan geuninganan ari keur salarangeuk mah ah wegah we geuninganan nyieun konten teh. Arek eureun nya ah ari maju terus can aya perkembangan. Teuing ari barudak kitu henteu sarua cara urang kitu naek turun ari ngonten teh kadang daek kadang henteu. Tah ayeuna mah barudak sopna geus asak nya. Tah teu poho disaledrian di bawang daunan oge.